mandi urang mandi junub. Lamun cai nu mustamal, contohna cai geus pupuh tina keran mamili, urang ditadean ku ember leutik. Ditadean ku ember leutik urang nyadiakeun siwur sebagai sisiuk nya. Siwur. Otomatis tampunganna dina ember cai eta. Urang nyiuk kieu, sementara nyiuk ogena cai dibasukeun. Ieu nu geus berhubungan jeung awak urang cai teh bisa netes ke sana ember. Ieu nu disebut cai mustakmal ieu. Nah, cai nu pagarap jeung cai nu geus dipake di mana kurang memenuhi syarat wadahna. Nah, ieu nu mata desa. Urang kejebak kurang termasukna asa salat, asa ibadah si goreng salat ibadahna teu masuk ke kategori ibadah. Namun sebabna salah tina sesucina, padahal sesuci merupakan syarat utama. Tina salat merupakan syarat. Sebelum kita sholat syaratnya juga harus suci badan, pakaian dari hadas maupun dari najis. Lamun wuduna salah, mandinya salahnya kan itu nanti salah. Nah, iya. Ini untuk menanggulangi bisi ayat cai mustakmal. Lamun cenah siga urang ayeuna boga anugerah bagian cai air bersih, kayak bilina sagede kieu, pan teu mungkin urang ngucurlin. Gitu. Pasti make panada. Artinya pakai panada. Di kala cai geus ngumpulina panada disiuk ku siwur. Disiuk ku siwur, siramkeun ka dieu, kadang bak ngaluy pendek. Nyeret mantul ka dieu, tesak. Nah, jadi lamun urang nyen tambungannya, nyenna tambungan ataupun empok ataupun ember ukuranna paling tidak itu ada volume 60 meter persegi 80 cm persegi. Volume, nah itu ukuran dua pola. Jadi lamun aya cai bekas make mantul kana eta teh cai nu geus keuna jeung anggota nu disucian rek nyeret kayaknya sah cai teh teu rusak. Jadi kala ukuran cai eta tapi nu leuwih gede bakna ulah bak mah 2,5 meter udah cai nangan. 2 embernya ada galonnya sarua bae lain untuk bakna. Volume airnya gitu loh. Volume airnya harus ada ukuran 60 cm persegi. Lebih amannya lebih 70. Jadi watiatina nyala semeter persegi lah. Jadi lamun kino semeter persegi, urang kudu dikerebek sah. Kudu dikerebek sisa. Aya cai mulang tadinya bukan cai itu tidak rusak. Air yang masih tidak rusak. Asal warnana, rasana itu kan jadi mau cai. Warna, rasa, dan bau tidak berubah itu air masih air murni. Bisa kelasnya air mengalir teman. Nah iya. Ya ini nyen gelombangnya bikin sarana kemudahan seperti model model gitu. Di kaladangan tidak kaladangan kan berarti ngertinya kaladangan. Nu lebih tangkisnya mau kayak selang. Sepulaheun nu kayunya. Hah? Sepulaheun nu kayunya. Tidak campean ya. Diselang langsung sepulaheun kudu ngomong ada apa ya. Kayunya suruh dibuka di sapinahna itu. Paling nyaman kudu kitu bae terakhir apa ku selangnya. Ya, menarik pakai lansaan mencari pakai kekepungan tanda teparo. Nggak terakhir tuh. Nyawa hukum di hilas. Bahkan tuh kudu digolek-golek dan bisa dinamanya di panggung itu tenan sebagai bentuk kasih sayang. Nah, jangan malah dianunya. Ya, bahkan kan enak melek-melek nah itu. Itu cara kurang lebihnya cara ngalannya. Jadi sama tadi sama di urang pan biasana mun alat kabagelaan siga nu dikudu pun pisan cenah kudu make cangkang itu langguk ning. Cangkang lamun diterjemahkeun lamun tangkal cau pakai bantalan itu maksudna mitang nanti bisa ngodok ka hadapeun mayit. Jadi cai nu dibahekeun ka dia teh setelah eta teh bisa tuus ka dina. Jadi itu yang diadap numpangina model ieu gitu nya. Itu maksudna mah cai teh, mi cai nu bersih teh lepas. Tak maksudna ada ukuran jana hiji 2
2 3 4 5 kan juga di pengayaan lah gitu kan. Nasi gerak baru tidak. Penting naon bisa pakai numpang kan. Otomatis kan lamun gua bener nakuk gitu si kepala aku jadi nanya sirana jeung suku unggul ngantuk. Kalau tengah boleh gini ngamplek. Jadi maksimalnya supaya numpang bicara ngagalang teh mah pungkuk gitu kan. Mau gua tak lain wajib karek beli mah hidup. Tahu hideung. Lawan jauh hideung diambil secara terjemah imah orang dah bersyariat, berilmu juga kudu nyangkut kana akal. Lamun cau nu biasa buahna enak dituan. Lamun cau hideung itu cau pasek. Itu cau pasek biasana masih jadi cau, cauna mubah. Jadi kalau baheula saking cerdikna. Mere contoh teh sabenerna lain kudu kitu ieu masih da cau mah begitu cau nu situan si arahnya malah kabeneran. Gitu. Jadi sawo biasa mah mun nyaah untuk teh. Jadi siga ngaran-ngaran korban geuning korban diutamakeun make jalur kunaon ari bikang produksi anak. Lamun aya teh dikunci mungkin bisa manak deui, bisa nurunkeun deui. Jadi jalur mah kan bikang hiji juga bisa ku jalur pirang-pirang. Ari bikang mah kan pabrik gitu. Jadi bukan tidak sah korban make bikang gitu kan. Sama dengan ini cau deh sejajar kita menerjemahkan orang segala itu kudu masuk kena logika, masuk kena akal ya. Maksudnya lama cau hideung kita kan cau pasek. Nah, cauna tara di dahan tu jelema. Biasanya di awana daunna. Daunna itu kan. Yang timbal dan terus tempe gitu kan. Dibalak dia gitu. Jadi ada ulah senang ngulukeun pisan ulah ngawajibkeun wajib mengenal kehidupan ulah deh. Ya teu beunang ngawajibkeun perkara yang bukan wajib ya itu enggak boleh. Itu mah sarana. Dasar masih kepala dia deh. Gitu. Kan eta udah cau di pangkunya utama anak-anakna malah ngarasakeun kasih sayang yang kolot di pangku anak-anakna. Boleh. Oh, kita tidak urusan pengamandian.